Wilujeng enjing a nuju motongan tanamannya. Mohon Pak, ieu nuju ngarias tanaman. Ari Bapak nuju ka mana? Bade jogging sanes? Nya muhun jogging. Geus kolot kieu mah kudu loba digerakeun meh teu osteoporosis a. Bener Pak, meh hirup ore kasurna. Kulanjang teu kadangu. Orai naon? Henteu Pak, lain orai, orkai. Kamari tetangga abdi orkai. Jap, arang orai kasur. Sanes Pak, sanes. Ngomong-ngomong ayu Ujang namina saha? Oh, nami abdi mah Jamal Pak. Bawa-bawa artis teh nya maneh. Bisa wae si bapak saha kitu Pak? Jamal Mirdad. Ya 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 ya. Sanes atuh Pak, abdi mah Saipul Jamal. Saipul Jamil atuh sia eta mah kehed. Ye. Wak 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 wak. Bisa wae maneh kalah ngabanjolan balik. Damel tos baralila jang. Alhamdulillah tos lami Pak abdi mah gawe kos kieu mah geus di luar kepala lah. Ke sakedap jang. Asa aneh eta ningali bentukna asa wau kitu bentukna bentuk naon nya. Ji astagfirullah kunaon jadi bentuk kos kieu nya. Aduh maneh jang pikiranna. Ieu mah da bentuk Spiderman.